Ya gasna. Aya ke cenah-cenah cuy cuy cokot cenah. Keur munggahan. Nah, anu jak keneh. Kan ke tanggal 1. Amun si Pes jual dari kampung. Bisi torek. Beuki we torek. Pamijikan kamu teh orang mana? Orang Medan ya. Lain. Naon? Orang Subang. Eh, pon mah ulah puasa ulah kulit. Ayo. Ke mana? Sore. Mana? Ke tukang batagor. Ka Subang. Ka Subang. Oh. Ka tukang batagor bulan puasa mah. Naon? Dahar. Hideung goblok. Tong loba teuing batagor bisi siga si benjol nya. Naon? Torek. Torek. Mang Kiki torek teu? Lain sireum. Oh, sireum. Sireum. Torek teu Mang Kiki cirina. Tiga caci. Tah, Mang Benjol cenah cek Mang Atek tong loba teuing sare bisi torek. Tatek bongek anjing foto-foto belum foto naon teh foto naon? Foto pasti dipoto kok goblok teh jelema aduh. Kampung kampungannya. Kampungan si Benjol mah. Torek. Heeh. Benjol mah kampungan dah. Udah abusan naon? Abusan cai ceulina. Eh, bisa jadi ceulina kaasupan cai. Cucunguk. Asupan cuti. Asupan cuti. Atek.